tidak terasa mungkin tinggal menghitung hari kita akan memasuki bulan yang sangat mulia, bulan yang sangat agung, yaitu bulan suci Ramadan, yang mana kita tahu bahwa ketika masuknya bulan suci Ramadan dikatakan bahwa bulan itu adalah syahrun mubarak, yaitu bulan yang penuh dengan keberkahan. Di mana letak keberkahannya? Sebagaimana kita tahu, yuzadu fihi rizku, yaitu rezeki kita akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun secara logika orang yang berpuasa itu pasti kinerjanya itu berkurang. Ya, secara logika bekerja di bulan puasa itu pasti lebih berkurang dibandingkan dengan bulan-bulan biasa. Tetapi yaitu tadi janji Allah Subhanahu wa taala, wa tuzadu arrizqu. Jadi rezekinya itu akan ditambah. Ya, rezekinya itu akan ditambah. Jadi jangan khawatir, ya, walaupun kita tahu pengeluaran bulan suci Ramadan padahal sesungguhnya kita berpuasa tetapi malah meningkat, tetapi itulah hebatnya bulan suci Ramadan. Allah jamin rezeki kita akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling tidak kalah penting, wa yudha'afu fihil ajru, ya, pahala dan ganjarannya itu akan dilipat gandakan. Kalau kita misalnya di perusahaan, sehari yang biasanya digaji normal 100.000 itu akan dilipat misalnya jadi 500, paling kecilnya 500, bisa jadi 700, bisa jadi 7 juta satu hari. Sepertinya berebut, ya. Kalau perusahaan yang biasanya menggaji satu hari 100.000, tapi dijanjikan hari ini spesial, ya, atau bulan ini spesial, yang biasanya digajinya itu cuman 1 bulan 3 juta akan dilipat gandakan menjadi 15 juta. Saya yakin itu karyawan pada berebut, pada ingin semua. Nah, itu janji perusahaan kepada karyawannya. Karyawan pasti walaupun ada acara keluarga cancel, acara dengan istri di cancel dulu, neng, lumayan ini, ya, gajinya nggak berlipat-lipat nih. Udah urusan ditunda aja dulu. Ini lebih penting nih, lumayan. Bukan lumayan lagi, ini mah istimewa, itu ya. Nah, itu di perusahaan karyawan ketika dijanjikan kelipatannya, gajinya ditambah, pasti karyawan udah pasti akan berlomba-lomba mendaftarkan saya yang bekerja mau di bulan itu lebih sibuk lagi, atau di hari itu walaupun sudah ada janji saya akan kerja. Nah, begitu urusan dunia kita sampai mau mengcancel urusan yang lain padahal tidak kalah penting. Nah, ini Allah yang menjanjikan. Makanya jangan sampai disia-siakan, ya, ibadah berjamaah kita, ya, puasa kita, bertadarus kita, bahkan bersedekah kita, ya, bahkan tidak ada yang namanya sholat tarawih, sholat sudah berjamaah, tidak ada di luar bulan, terkecuali di bulan suci Ramadan. 1 bulan full kita melaksanakan sholat sunat tarawih. Belum lagi nanti kalau kita diiming-imingi dengan apa itu yang namanya pahala dan ganjarannya, kita akan sangat tertarik sekali. Nah, itu diantaranya. Wa yunzalu fihil Quran, dan di bulan suci Ramadan ini juga tepat sekali, yaitu pertama kali Allah
menurunkan wahyu pertama yaitu surah Al-Alaq, yaitu turunnya di bulan suci Ramadan. Maka ada yang disebut dengan nuzulul Quran, tepatnya tanggal 17. Wa tughfaru fihi dzunub, bahkan dosa-dosa akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan catatan bukan dosa besar ya. Kalau dosa besar kita harus benar-benar langsung dengan Allah taubatan nasuha. Bahkan kalau kita berbuat dosa terhadap sesama, apalagi terhadap orang tua, terus terhadap teman, sahabat dan lain-lain sebagainya, kalau kita masih punya salah, itu supaya dosa kita dihapus, utamakan dulu harus meminta maaf terhadap orang tua, meminta maaf terhadap rekan, saudara, ya, atau tetangga yang pernah kita sakiti. Makanya ada tradisi di kita itu bermaaf-maafan sebelum masuk bulan suci Ramadan. Karena itu tadi watughfaru fihi dzunub, karena dosa kita itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam satu riwayat dikatakan orang yang sudah ada di dalam neraka itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala berkahnya daripada bulan suci Ramadan. Mencek bahasa orang mah lamun ke di penjara teh mana menangkan remisi ya. Dapat remisi. Jadi pengurangan masa tahanan. Nah, itu yang namanya remisi itu ya bercontoh daripada riwayat-riwayat daripada Al-Qur'an Sunnah dan para salafus saleh ya. Karena mereka pun tahu bulan suci Ramadan ini bulan yang penuh ampunan. Gitu ya. Lain ampunan dempet kara rosong. Duit beak lain, ampun teh lain. Ampun memang benar-benar diampuni Allah Subhanahu wa taala ya. Wa tughfaru fihi dzunub, wa tustaru fihil uyub. Bahkan kalau kita punya aib, punya celah, punya kesalahan yang memang tidak boleh orang tahu selain Allah, itu akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, hanya kita yang dengan Allah yang tahu, agar supaya kita bertobat memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tughlaqu fihi niron, bahkan pintu surga, 8 pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Bahkan dalam satu riwayat dikatakan termasuk setan-setan itu dibelenggu pada bulan suci Ramadan. Setan dibelenggu ya. Makanya tidak bisa setan di bulan suci Ramadan itu menggoda manusia. Nah, makanya kalau ada orang menyalahkan, aduh, saya terkuat ya digoda ku setan. Itu sebenarnya dia bohong itu ya. Nah, karena ada satu lagi yang ada di dalam diri kita itu ya, yang harus kita lawan, yang harus kita perangi gitu. Kenapa? Tadi kita udah nggak bisa nyalain setan lagi. Cek setan teh boro-boro, boleh mainan di borogon gitu, boro-boro aing cenah ngagoda si aing ke di borogon kieu. Gitu. Makanya kalau menyalahkan setan itu nggak bisa kalau bulan suci Ramadan, karena janji Allah setan dibelenggu. Nah, terus kenapa kita sampai tidak kuat menahan godaan? Ada di dalam diri kita yang harus kita lawan, yang harus kita perangi, yaitu apa? Nafsu. Nah, itu berarti nafsu kita. Jadi nafsu itu ya bukan hanya sebatas yang kita tahu, bukan nafsu birahi saja. Segala sesuatu kalau kita makan berlebihan itu namanya nafsu. Kalau makan yang sesungguhnya itu lil kuat, bukan li syahwat. Jadi mau makan itu kita hanya untuk kita kuat melaksanakan ibadah. Ya, tapi kalau li syahwat ngampar misalkan teh mandi naon. Nah, mau mundur ini sayang nih, masih banyak padahal mah geus mudeg-deg ya. Ya. Nah, padahal mah lamun cenah kuruna mah kan berhenti sebelum kenyang tah. Kalau kita mesti melanjutkan, nah itu li syahwat itu. Berarti itu selanjutnya itu adalah nafsu ya. Sebab makan itu lil kuwah, hanya untuk sebatas kita kuat ibadah aja ya. Bukan li syahwat.
Kalau waduh terusin nih sayangnya. Nah itu sampai kamerkaan puasa akhirnya taraweh henteu nya tadarus teu kuat. Nah eta li syahwat bukan li kuat. Ta eta teh nafsu ngaranna. Ya, jadi lain nafsu teh hawa nafsu orang birahi wungkul lain. Minum pun sama. Ya, kalau kita minum berlebihan yang harusnya misalnya 1 gelas kita malah minum sampai lebih 3 sampai 4 gelas akhirnya kabubungkang. Nah eta ge sarua ngaranna nafsu. Jadi makan berlebihan, minum berlebihan termasuk tidur. Ya, bulan suci Ramadan katanya tidur pun berpahala, mendingan tidur we geus. Nah, tidur pun diganjar. Ai bulan puasa mah aya pahalana. Nya bari puasa mah tah. Tapi apakah kita harus tidur terus dari subuh? Habis subuh tidur sampai bangun lagi pas zuhur, atuh itu mah kumaha urusanna. Jadi pantas teu lapar oge. Nah, moyo ye malulunya. Nah, eta ngaranna berlebihan. Padahal tidur itu menjelang zuhur kira-kira setengah jam sebelum zuhur itu namanya dalam bahasa fikih itu kulailulah. Ya. Jadi niatan tidurnya kita untuk nanti bangun melaksanakan sholat malam atau sholat tahajud supaya kuat. Itu lain ti isuk ngeluk nepi ka zuhur orang tas zuhur sare deui nepi ka asar atau puasa teh pantesan kuat oge budak ge bisa gitu nya. Nah, gitu. Nah, jadi tidak bisa menyalahkan setan. Nah, ada di dalam diri kita itu yang harus kita perangi itu adalah nafsu. Kenapa? Nafsu harus diperangi. Dalam satu riwayat dikatakan ketika Allah menciptakan pertama yang Allah ciptakan itu akal. Ya, pertama yang Allah ciptakan itu akal. Ketika akal diciptakan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Man ana wa man anta?" Cek saat cek Allah ka eta akal. Ketika pertama kali diciptakan, cek akal, anta Rabbi atau anta khaliq wa ana makhluk. Anjeun teh nyata pangeran kaula, anjeun teh khaliq anu nyiptakeun kaula, anjeun teh Allah nya Tuhan sekalian alam wa ana makhluk. Sedangkan kaula teh makhluk. Itu akal ketika diciptakan oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung mengaku dia mah. Ya. Jadi ketika disuruh, "Hei akal ke sini." Ketika diciptakan itu, ketika disuruh menghadap, akal menghadap. Ketika akal suruh pergi, akal pergi. Dan ketika ditanya siapa aku dan siapa kamu, akal langsung mengaku, "Kamu adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu." Cek sate, cek akal. Terus yang kedua, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan nafsu, pertama ketika nafsu disuruh diciptakan we nafsu teh titah menghadap cek Allah. Cicing. Ya. Boro-boro titah ka ditu titah menghadap oge cicing. Terus ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Siapa aku dan siapa kamu?" Ana wa anta. Sopan teh kira-kira kos gitu. Urang boga anak ya, diurus di leuletik. Ya geus gede teh. Jang saha maneh teh? Jeung saha ieu ya? Nya, saha maneh? Maneh urang-urang. Kesel teh kira-kira. Kudu kan anjeun teh emak kaula, anjeun teh bapa kaula anu ngalahirkeun, anu ngurus, anu ngadidik, anu nyakolakeun, anu masantrenkeun. Ieu teh anak emak nya kudu nurut ka saha teh? Ka kolot. Kuduna mah kitu. Ieu mah maneh nyebutna ge maneh, sia-sia aing cenah kasal teh kira-kira. Waduh, ya budak langsung juga nama nyokot bedog golotna ge. Murus tunjung sia cenah meureunna. Ya, daripada nyilakakeun ka aing di dunia komo di akhirat beureung ku aing di ayeuna ditebas leherna tah. Cek bahasa kasar kan gitu. Sebenarnya teu sopan. Ya, dia lahirkeun diurus di leuletik, aing keur nginam kuat ngesang-ngesang cenah. Indung bapana teh kuat ngesang-ngesang ieu sia teh. Encan ngurusna nyusuan dan lain sebagainya. Ketika ditanya sudah besar, dia tidak mau hormat terhadap orang tuanya, ya. Boro-boro ahrobaran teh nganteran dan lain sebagainya pada duit hormat oge geus teu aya. Ditanya saha maneh, saha ieu? Maneh urang-urang tah. Nyeri hate pasti sa nu jadi kolot. Allah ku nafsu digitukeun, ya. Ana wa anta, kaula maneh.
dikerebekeun sate si nafsu teh di neraka jahanam selama 100 tahun. Ya, dikerebekeun eta nafsu di neraka jahanam selama 100 tahun. Diangkat deui tah, ditanya deui, "Waman ana waman anta?" Siapa aku dan siapa kamu? Urang-urang maneh gitu kan. Eta berhal geus dikeum sudah direndam di neraka jahanam selama 100 tahun. Masih seperti itu. Anak-anak wa anta ditanya ku Allah teh kitu nya. Maneh-maneh urang-urang mencek bahasa urang mah. Terus dikerebakeun deui di neraka ju. Neraka ju teh nyata neraka anu eta tah neraka luen teh teu dahar teu nginum nya. Dikerebakeun deui selama siapa? 100 tahun. Diangkatlah sudah 100 tahun di neraka ju, di neraka kelaparan, maka baru ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Waman ana waman anta?" Siapa aku dan siapa kamu? Baru dia menjawab, "Kamu adalah Tuhanku dan aku adalah hamba-Mu." Karena ketika dikeum, direndam di neraka anu penuh kelaparan mah main teh kakarak ngaku. Jadi meureunang talukeun main teh di bere neraka anu teu barang dahar teu nginum mah si nafsu teh gitu tah. Maka dalam satu riwayat disitulah asal mula diwajibkannya puasa itu, tujuannya itu adalah untuk litad ifi nafsu atau litad ifi syahwat, untuk meredam syahwat kita, supaya kalau kita makan tidak berlebihan, kalau kita minum juga tidak berlebihan, pun ketika kita tidur pun supaya tidak berlebihan. Intinya nafsu kita itu yaitu tadi, jadi taluk kasate, tunduk kasate ke Allah Subhanahu wa taala dengan kita berlapar-lapar puasa. Itu teh. Dalam satu riwayat dikatakan seperti itu. Nah, para jamaah dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, dina ketika menghadapi bulan suci Ramadan teh pasti ya jelema teh kabagi kana tilu nya. Aya anu aduh bahagia, urang teh menyambut sampai di komplek-komplek atau di perumahan yang lain mah itu ada sampai pawai menyambut marhaban ya syahr Ramadan. Ayo terus dikumandangkan tah menyambut datangnya bulan suci Ramadan, karena mereka tahu, merasa bahagia ya. Bahkan namun cina orang apal hadis Nabi, man pariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Sajelma anu bunga atoh teh nya kurek hadirna bulan suci Ramadan teh, maka haram jasadna ge asup kana neraka. Eta teh karak atohna wungkul encan puasa hiji teh. Jadi jelema ketika rek nyang harapan menghadapi bulan suci Ramadan itu ada orang yang merasa bahagia, bunga atoh kurek hadirna, maka dipersiapkan masjidna dicat anyar, dicat can ya. Oh kamari geus nya eta diasang plafon, AC-na ditambahan deui bisi ibu. Eta teh ngabuktikeun bahwa urang teh bener mempersiapkeun. Nya, lamun mempersiapkeun berarti urang geus siap-siap ngarasa rek nyambut kan. Lamun cenah teu siap-siap kunting harareudang oge barodo amat gitu na tibang palingan geus samingguan tah urang geus antipati gitu. Tapi lamun cenah urang rek saminggu sugan pinuhna nya, tapi urang berbaik sangka mudah-mudahan we atunya minimal awal jeung ujung mah nya pinuh tah urang antisipasi, berarti urang teh geus ngarasa bunga atoh tah mudah-mudahan urang teh salah satu hamba Allah anu bakal diharamkeun jasad urang asup kana neraka dengan modal tadi atoh komo lamun cenah urang geus daek ngalaksanakeun ibadah puasana jeung rutinitas dina bulan suci Ramadan nu sajena. Hiji, nomor kaduana aya jelema anu ketika menghadapi bulan suci Ramadan teh ngarasa naon teh sengah, merasa terganggu nya. Komo lamun cenah memang nu tukang kitu malah misalkan tukang dagang kuduna isuk mahna dagang akhirna henteu nya. Aya jelema anu merasa terganggu, anu kuduna isuk ngopi ieu henteu nya, nu kuduna isuk sarapan dan lain sebagainya dia merasa terganggu. Kinerja sama dia terganggu akibat ku puasa teh ya, merasa terganggu. Aya jelema teh nomor kitu teh nya boro-boro mempersiapkeun
boro-boro mahna eta merasa terganggu we ku hadirna bulan suci Ramadan teh. Lamun cenah boga karyawan teh aduh kumaha ieu pagawean bisa terganggu ya kulantaran para ruasa dan lain sebagainya. Nauzubillah summa nauzubillah. Nomor katiluna aya jelema teh anu teu ngarasa naon sama sekali. Perhatianna kana bulan suci Ramadan teh nya rek aya puasa rek eueuh eta bararodo teuing nya eueuh we perhatianna teh mah nama pengaruhna dengan hadirnya bulan suci Ramadan teh eng marek ngopi nya ngopi kebiasaan ngopi ti beurang isuk-isuk ngopi we sarapan kitu nya aya semacam itu tah urang mah mudah-mudahan tergolong orang yang pertama orang yang senantiasa bahagia ku datangna bulan suci Ramadan. Tah ketika kita merasa bahagia, ketika orang merasa bungah dengan hadirna bulan suci Ramadan, nah pantas nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya mere kata orang-orang seperti itu kehidupannya itu akan dipenuhi dengan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kusabab tadi kusabab ngarasa bungah akan datangnya hadirnya bulan suci Ramadan. Tak gitu makanya ketika orang melaksanakan puasa teh sesuai tadi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini stata'ta anta budallah bisyukri. Jadi urang teh lamun rek ibadah ke Allah Subhanahu wa taala teh ieu mah teu berpatokan kana puasa unggul. Pokoknya ngaran ibadah merek ibadah sholat nya rek ibadah zakat terutama orang ya rek yang hadapan puasa rek puasa. Jadi ketika orang rek menghadapi ibadah teh bisyukri dengan syukur. Naon artina syukur teh? Bungah nya bungah we eueuh beban nya lil ibarat lamun cenah urang ngalaksanakeun ibadah sholat teh mah bukan karena kewajiban tapi memang kebutuhan nya. Jadi orang ngerasa bungah, ngerasa atoh rek ibadah teh, rek ibadah salatna, rek ibadah puasana, tah urang mah geus atoh ti heula, urang mah geus bungah ti heula, mempersiapkan diri, dipersiapkan segala rupana. Lamun rek salat teh mah wuduna geus boga meme asup waktu. Ya, teu sugan ketika dihudangkeun teh ka majikan keur sarege malah ka ngadat. Tah eta mah berarti lain atoh lain bunga kalah ka ngarasula. Nauzubillah summa nauzubillah. Anta budak bisyukri. Maka beribadahlah kalian kepadaku atau kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bunga hati. Wa illa lamun cenah urang teu bisa ieu nya can bisa kana level eta teh papis sabri ala matakrahu, maka urang beribadah itu dengan syukur dengan sabar. Artinya sabar teh artina paksakeun sing sabar we sok-sok ajan berat ge nya urang sambil puasa sambil bekerja teh beratna luar biasa nya tapi kurang dipaksakeun nya da moal can aya bejana jelema maot gara-gara puasa nya. Bahkan orang yang punya penyakit emah itu cek dokter mah bahkan dianjurkan kudu loba puasa. Bahkan ketika orang mau dioperasi pun dianjurkan untuk berpuasa. Karena memang luar biasa keindahan atau keutamaan puasa itu. Walaupun berat orang melaksanakan puasa, lapar sambil bekerja, ya, kurang dipaksakan dengan sabar. Khairun kasirun, itu pun mendapatkan banyak kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Gitu nya. Lamun mampu urang ibadah teh bari bunga, lamun teu mampu urang bunga maka laksanakeun puasa teh dengan sabar atawa maksakeun atau paksakeun. Tah, kitu nya Bapak rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi tujuan puasa teh adalah litad'ifi syahwat. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, secara definisi puasa itu adalah nyata mutlakul imsak, kadar-kadar orang menahan. Firman Allah Subhanahu wa taala
dina Al-Qur'an surah Maryam ayat 27 kalau tidak salah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inni nazartu lirahman sauman falan ukallimal yauma insiya. Cek Siti Maryam, inni nazartu lirahman kaula nazar janji kasa lirahman ka Allah nu Maha Asih. Nazar naon janji naon? Sauman rek puasa. Nya puasa. Falan ukallimal yauma insiya. Moal ngomong dina poe ieu ka saha oge. Tuh, nya. Jadi lain cek bahasa secara umum mah ngaran-ngaran urang menahan sesuatu berjanji ya. Moal keluar ti imah misalkan poe ieu nya poe Senin isukan moal keluar ti imah teu kaluar urang teh itu urang puasa ngaranna. Nya. Gitu. Lamun atawa urang teh tas magrib poe isukan mah ya poe Senin nya malam Salasa tas magrib nepi ka isya teh moal kaluar ti masjid teu kaluar ti masjid eta ngaranna teh puasa. Jadi menahan nya terhadap janji urang rek urang moal kaluar ti imah rek urang moal kaluar ti mushola atau ti masjid eta teh lamun cenah urang ngalaksanakeun eta teh ngaranna puasa. Seperti iya Siti Maryam janji ke Allah Subhanahu wa taala, hari ini aku berpuasa tidak akan berbicara satu kata pun dengan siapapun. Gitu. Jadi menahan tidak berbicara eta teh ngaranna puasa. Da maknana teh tadi nahan gitu nya. Nahan teu ngopi, nahan teu udud teh eta teh ngaranna puasa. Teu ngopi doang. Udud mah jalan pan eta puasana ge puasa teu udud eta ngopi wungkul kitu nya. Asanahan teu sare eta gitu. Tah jadi eta mah secara umum gitu. Adapun nya aya nu ngaranna puasa cek sara mah nu dimaksud ya ku urang dina ieu ilmu fikih al imsaku an jami'il muftirat. Jadi nahan tina segala sesuatu anu mentak ngabatalkeun. Tiraha min tuluil fajri timulai terbit fajar nya. Fajar teh panon poe lain sebenarnya. Bukan ya. Fajar mah bukan. Fajar teh tah anu melintang kos buntut naon nya. Lamun cenah sebelum subuh itu ada dia. Warnanya ada yang kemerah-merahan, disebut nanti aya fajar kadzib nya, aya fajar sodik, aya fajar kadzib mah eta awalna tah anu mulai urang disunahkeun azan awal. Tah eta teh aya teh dina fajar kadzib. Sebelumna eta mah kira-kira jam sabaraha? Jam 3-an nya kira-kira tah eta fajar kadzib teh sunah teh naon azan. Pacalam cobaan azan jam 3. Sunnah. Ya paling batur waduh pas salam. Kunaon cenah ieu? Adan jam 3. Batur hajin teh nya, ieu mah nu nyahun oh berarti keur ngajalankeun sunnah. Ieu mah nu nyahun ye nu arapal di dieu mah. Nganu sejen ieu nu bahayana teh. Makana umumkeun lah di grup bisa. Grup RT wayahna ke ulah kaget. Uing ngerek azan jam 3 gitu. Bulan puasa cobaan teu naon nya memeh tahrim teh azan heula gitu. Biasa normal azan eta biasa. Nah eta disebutna sunnah, disebutna pas azan fajar kadzib. Aya fajar shodiq mah tah eta menjelang subuh tah. Fajar bener ngaranna. Tah eta berarti sebelum 10 menit lagi sebelum waktu subuh. Gitu. Eta disebutna waktu imsak mencek bahasa urang mah kitu nya. Padahal eta ihtiyat hati-hati di dinya padahal mah meunang keneh urang lamun rek barang dahar nu penting sateuacan azan subuh gitu. Cuman ihtiyatna di dinya bisi aya naon teh kesalahan dina waktu gitu. Jadi tadi ngaran puasa teh cek sara mah menahan segala sesuatu yang membatalkan dari mulai terbit fajar sampai ghurubu syamsi sampai terbenam matahari.
cirina bedug lah. Makanya dina bulan puasa mah spesial bedug di tarungguan. Tapi lamun hayang rek buka jam 4 pasalam ka ditu tuh ka klinik. Klinik kan biasa buka jam 14. Main mah jam bukana ge jam berapa? Jam 2 berarti nya. Buka ge lain buka puasa eta mah buka naon? Buka praktek. Kade datang we kadinya mau kolok nya. Rek buka di dieu mah geuning bukana teh jam 2. Nah, buka praktek eta mah kada salah. Nah, gitu ngan geuning awas ya hati-hatinya. Ternyata dina puasa teh dina anu ngabatalkeun puasa teh aya anu disebut ngaranna muftirat. Tadi mah kan muftirat teu dibahas ya muhbitatna mah nya. Hari muftirat mah eta tadi segala sesuatu yang membatalkan puasa secara lahiriah tadi nya, seperti orang henteu dahar, henteu nginum nya, henteu jima. Nah, eta mah berarti orang menahan sesuatu yang tidak membatalkan dalam bentuk zahir. Berarti puasa orang lulus tah. Nah, anu sering orang terlupakan itu adalah anu nomor kadua ieu nya, anu disebutna nyaeta muhbitot. Nah, jadi aya nu ngabatalkeun puasa teh aya dua bagian. Hiji muftirat, nomor kaudana muhbitot. Muftirat mah tadi tah nya nu ngabatalkeun dahar, nginum jeung berbuat jima, atawa nu sajen-sajen seperti urang ngorek kuping, atawa nyorokan irung jero teuing, atawa nyorokan bool jero teuing, tah eta bisa ngabatalkeun. Tah anu teu kalah penting, bahkan mungkin kebanyakan orang melupakan, yaitu muhbitot. Non muhbitot teh ma tabdulu saum. Eta perkara anu mentak ngabatalkeun lain zatna puasa. Puasana teu batal ieu da urang teu dahar, teu nginum, teu jima nya, tapi pahalana nu eueuh nya. Iya, batal pahala puasana. Makanya saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal at. Jadi loba pisan. Bahasana kalau loba pisan. Loba pisan cenah jelema nu puasa teh teu aya hasil tina puasana teh iwal ti lapar jeung dahaga unggul sakitu. Jadi hasilna tibang berlapar-lapar puasa we nya, tapi eueuh pahala jeung ganjaranna auzubillah summa nauzubillah. Mana ieu nya anu kategori ieu teh hiji nu mentak ngabatalkeun pahalana, tapi zat puasana mah teu kudu kodo teu batal nya, tapi pahalana eueuh. Daek teh kira-kira embung daek naon kos kitu bos. Al ghibatu nomor kahijina teh ghibah nyata ngomongkeun batur. Zikru ka akhokal muslim bima yakrahu walau kanat shadiqon. Jadi mun cek basa urang mah ngomongkeun batur atawa dulur nya, dulur urang ku urang diomongkeun pada muslim deui. Diomongkeun teh kira-kira perkara anu maena teh mentak ambekeun lamun cenah ngadengen teh mah. Kunaonnya si eta mah geuning lamun cenah diuk teh kos jelema burut gitu dicaritakeun ka batur atuh batur teh ambekeun nya. Si eta mah burut cenah. Nah, ambekeun mah kira-kira atuh tadina dirahasiakeun teh malah dibongkar kumaha mah. Sok sajan bener gitu. Tapi kurang diomongkeun ka batur. Eta teh bulan puasa urang teh ngomongkeun teh. Ari urang mah heuh keur puasa teu dahar teu nginum nya. Tapi urang pagawean kitu ngomongkeun aya batur tah eta batal apanya pahala puasanya. Nomor kaduana nyata namimah. Namimah teh naklul kalam bi qasdi iqail fitnah. Jadi naon sih mindahkeun omongan maksudna teh rek lamun dua kawan teh sina parasea nya, pamajikan jeung salaki sina parasea kurang teh nya. Pan kitu geuning ari omongan mah nya tadina 1 meter jadi 2 meter. Omongan teh tadina cuman sakalimat ditambahan jadi 2 kalimat ka batur mah. Teu kos nitipkeun duit. Duit mah lamun cenah 100.000 teh ngurangan. Pake meuli udud tadi ku urang. Nah,
Jadi mau nitipkeun duit mah biasana ngurangan, tapi lamun nitipkeun omongan mah biasana leuwihan. Nah gitu. Kurang teh gitu, diadukeun batur nya misalkeun. Tah, fitnah adu domba encek bahasa urang mah. Atawa al-kadzib wa huwa ikhbaru bi ghairi waqi. Nya ngomong teu jeung buktina, ngarahul mun cek bahasa India nama. Ngadabrul mun cek bahasa urang mah. Nah, jadi ngomong teu sesuai jeung fakta. Jadi kos ieu naon teh jadi dordare kos buludug hujan teu turun. Janji we doang nya, tapi teu jeung kenyataanana. Tah eta teh ngaranna ngabo bulan puasa eta teh urang berarti batal pahala puasana. Nomor kaopat ya kada ya. An-nadru lima yahrumu aw lima yahlu bisyahwat. Ningali perkara anu haram nya walima yahulu bisyahwat atawa anu halal ngan pake nafsu syahwat. Geus puguh nu haram mah rek teu jeung syahwat, rek make syahwat nya. Da urang puasa elok masih kena tapi da ngaranna nafsu mah puguh kitu nya. Anu halal oge tapi make syahwat batal pahalana. Teu make nafsu urang mah kurang ya syahwatna, tapi ngan ieu lain dulur lain naon nya. Urang teu nempuan HP dibuka FB barasa teh nu kuat ngabarasa paetan lagi. Katompo. Nah, eta tah bahaya. Aduh, makana lamun bisa mah eta teh HP teh disimpan. Atau lamun ulah lah muka-muka anu model TikTok nu kara itu mah nya, eta bahaya. Hajeun teuing di henteu-henteu oge geuning. Sok aya we ngaliwat teh tetangga teh nu karari itu teh nya kitu diundang oge. Nah eta kudu dihindari lamun cenah urang hayang mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah gitu nya. Nomor kalimana nyata yaminul kadzib, nyata sumpah palsu. Nomor kagenepna nyata qaulu zur, nyata omongan anu goreng, ngomong jorok atau ngomong ngahina batur mentak pinyerian batur tak ulah. Makanya di medsos orang tahan. Jadi eta tak berarti orang termasuk puasa jari. Jari orang oge kudu dipuasakeun berarti kudu nahan nya. Tina sebab omongan mah henteu ngucapkeun tapi ieu. Nah sarua wae nganyerikeun batur teh lewat tangan urang. Ngawalna mah ti dieu meureunnya. Tina pikiran urang urang nyarek nyieun tadi mah rek nyieun konten lucu atau naon tapi nganyerikeun batur. Tah hindari lamun cenah urang hayang meunangkeun pahala urang di sisi Allah Subhanahu wa taala berpahala atau dinilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bapak jamaah rahmatiku Allah Subhanahu wa taala, tah imah urang kadar-kadar naon kitu nya ngiring bunga kusabab urang rek hadina bulan suci Ramadan, da kupedah salah satu bentuk bungahna urang teh nyata tadi lamun cenah urang rek persiapan rek ka mana rek nyaba teh misalkeun tong borok ku sabulana nya ku samingguna ge urang persiapan geus naon pakaianana disiapkeun, sabuna kurang disiapkeun, MBK na kurang disiapkeun, pokoknya segala termasuk uangna pasti disadiakeun, dicawiskeun, geus disiap-siapkeun dina naon dina koper nya. Mangkat mah lila keneh ditempo deui bisi aya nu kurang, isukana ditempo deui bisi aya nu kurang. Saking kunaon saking atoh urang rek nyaba selama 1 minggu. Tah eta teh tanda bungah urang. Tah pun urang rek menghadapi puasa teh gitu. Dilihat lagi apa ya yang kurang di urang. Sebab di antarana ilmu kudu disiapkeun lamun cenah rek nyangharpan puasa. Nomor kadona jauhi kemaksiatan dari sekarang. Lamun cek tadi tah salah satu indikasina urang bakal pahala urang teh teu aya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mun cenah ayeuna urang osok sering masih keneh melihat sesuatu yang yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dah dari sekarang urang geus kudu mulai latihan menjauhi kemaksiatan teh
gitunya. Ilmu bekalnya, jauhi kemaksiatan, terus siapkan fisik orang, ulah kata pas puasa teh urang ngedrop nya, kudu intina kudu sehat, termasuk dalam perjalanan sing hati-hati sebab ning cekolot non waktu non sandekala atau non teh ngaranna teh nya lamun cenah liliaran rek lebaran atau rek puasa walihat. Nah tah eta teh urang teh eta teh secara walaupun bahasa kolot tetapi eta teh sok nyata urang kudu bener-bener hati. Da kolot mah bahasana teh geuning bahasa isyarat, tidak langsung secara fikihna, tidak langsung secara adab dina kitabna, tapi bahasa isyarat anu dimengerti ku urang gitu. Makana walilah ta eta teh emang nyata. Reka mana-mana teh urang kudu hati-hati, terutama kudu maca bismillah jeung siapkeun wudu supaya walaupun kejadian insyaallah bakal dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan dina waktuna orang diberi sehat ku Allah Subhanahu wa ta'ala, diberi loba rezekina, berkah rezekina. Ketika orang melaksanakan puasa teh benar-benar fokus dina ibadah puasa jeung rutinitas anu sanesna, jeung urang beres puasa teh seperti bayi anu karak lahir bersih tanpa dosa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu saja yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf apabila ada kehilapan. Tapi sebelum kita berdoa dulu. Allahumma sholli ala sayyidina habibina syafi'ina karimina Muhammad wassalim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaa min kulli da'in wa saqam rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaqal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungna nyuwun kenapunten. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.